Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Qala Rasulullah aidan man shoma ramadana imanan wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Para ibu, para bapak anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana dina kasempatan ayeuna kirang langkung 7 dinten deui barunya urang ngalaksanakeun saum Ramadan oge tadi diuningakeun ibadah anu sanesna terutami mungkin urang di dieu para ibu, para tas hatam, para tos beres tuntas ngalaksanakeun nyaeta khataman Quran. Mudah-mudahan kasayan para ibu sadayana sahubungan sareng eta perkawis ditampi ku Allah Subhanahu wa taala oge janten kiparat tina kalepatan urang sadayana. Amin. Para ibu sadayana menjelang 10 terakhir antara sababaraha dinten deui terkadang urang teh dibalik salah urang mah capek gitu nya. Aduh asa sibuk itu ngadamel kue kalau gitu tah ari Rasulullah mah terbalik para ibunya langkung gitu teh langkung semangat kalau kecimpur aduh eta dengan kesepuhan Pak Haji Heri gitu juga getol di masjid. Nah amalin kita kada sadit dia teh mereka jual badan teh gitu nya. Nah ari sepuh gitu tah beureun mental didinya semakin lami teh kadang semakin semangat. 10 dinten terakhir teh urang semakin semangat. Tah dina ieu kesempatan urang masih kene dipasihan kesehatan ku Allah sehingga urang dipasihan kesehatan baru punya kaituna tahu kagiatan iman urang kedah ditingkatkeun. Oke, badan urang bakal nuturkeun upaya tingkat iman urang. Jadi dina salah satu buku sing ngaos di antawis anu bakal ningkatkeun iman urang teh kadang sosokan jeung jami-jami anu saleh. Margina kasolehan teh bakal margina sosobatan teh kaituna bakal nyana kana tabe. Sok bae upami jami bergawe jeung jami nu sok resep museur. Yo brokan teh Pak Ibu moal bagusan nih. Gogena kana museur. Jeung kuring resep pingpong. Ngobrol sareng Pak Heri, Pak Haji kumaha ieu? Bet anu sae. Tuh gitu. Tah urang para ibu nya ya. Alhamdulillah para ibu urang mah dipasihan kegiatan ku Allah, disehatkeun ku Allah, bergaul jeung jami-jami anu saleh. Nalikana urang sadayana aya kalepatan teh beunang nya. Urang nu karaos nya ngaos Quran. Ieu ibu kedah panjang, ieu mah ibu kedah keren. Atuh aya nu ngawartosan. Waduh dina hadis Nabi malah tadi kusim guling-gulingakeun. Eta teh riwayat Muslim para ibu. Ieu teh viralnya bab dina ngaos Quran. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Pangsaena di antara aranjeun teh Rasulullah man ta'allamal Qur'an. Jami anu kersa diajar Al-Qur'an. Ama ada sana menda abdi meni hese diajar Qur'an teh tibalik para ibu. Lamun ayeuna kurang hese ngaos Qur'an dina babna teh terbata-bata misalkeun batur mah ngapalkeun asa nanti diajar teh ieu ayeuna diajar langsung hafal
pahala lagi sekali Ibu. Abdi diajar Quran misalkan, iya, abdi mah diajar anu teh. Dua tilu dinten nanti apal dibalik para ibu pahalanya itu 2 kali lipat kalau diajar Al-Quran nya. Jadi entau ngaraos naon minder gitu nya. Entau ngaraos abdi bak isin dibalik. Sing wantu diajar Quran mah nya. Lantaran pahalana mata kabungkur para ibu naon margina di zaman Belanda keur ngabodokeun umat Islam teh naon. Jadi ya sok ngan saukur ngaos hungkul entong diterjemahkeun kitu paribu Belanda kitu entong ditafsirkeun urang mah di dieu kumplit tamat Qur'ana naon tiap minggu 2-3 kalinya ku Ustaz Dian ku Ustaz Adi dibah tos kumplit urang mah bawa hadisna nah eta teh ku urang Belanda mah ngahaja tong terjemah tong sinak kahatos dina ieu mah ya anekdotnya monyet kagugulung kalapa naon hartosnya kasina bodoh umat Islam teh teu kakore margina lamun ke umat Islam pinter bakal ngajaga matak anu angkat haji teh dicirian parinten teh zaman kapungkur mah zaman Belanda saha nu geus init ka haji dicirian naon cing para ibu sieun Belanda teh naon ngarekrut ngajak umat Islam nu ngatos engke teh naon jadi ngabrontak ka Belanda matak dicirian ku Belanda mah do ini ka haji misalkan saha wae si A si B si C dipantau paling bisa ngabrontak tah urang mah aya alhamdulillah zaman terbuka tahun 70 pun dia ngobrolkeun di lembur kebon ibu cenah ilmu agama teh beda bodoh teh apa lamun buka saum teh itu jam sabaraha sih geus kaluar we kalong geus sok barudak baruka kitu teu barudak kepangetahuan sakitu teu aya anu ngulingakeun nya teu acan terbuka saputus ayeuna teras lamun ayeuna cenah usum zakat untuk kawas ayeuna para ibu wah asal kerasa buka ditarikeun TV bare dina TV mana nya kapungkur pesan zakat teh ieu anu 2an 3an kan sakitu we masih ante lamun ayeuna misalkan 10 kilo 10 kilo cenah anu 5an angger 10 kilo teu aya katangtosannya tah ayeuna mah para ibu urang diajar teh subhanallah alhamdulillah muji syukur ka Allah urang dipasihan ilmu ku para ustad para ulama juga urang jadi ngartos para ibu kenartian agama matak lamun ayeuna aya alasan jalmi pan kita sedih dina surat tahu jangan sebutkeun aya dina surat Al-An'am malah kuring ngaos dina salah satu tafsirna kete jami di payunan Allah bakal ngabohong naon ngabohong teh yo senada ka abdi mah can sumping keterangan teh ku ayeuna mah para ibu tos terbuka ilmu kumaha sareng ngahukumanana ye kawas di pedalaman tah eta mah para ibu kahubungan nu kitu mah sanes naon lamun taat kana situasi eta di dinya tah eta we hukum ari urang pada tos terbuka ayeuna mah nya ilmu tos nyampak keterangan tos terbuka insyaallah tah urang mah lamun teu ngalaksanakeun aturan Islam teh syariat Islam dosa jadi sekali deui pangsaena di antara urang teh terus kalebet jeung urang sadayana mari belajar Al-Qur'an ngan kaituna wa allamahu sok lamun urang mah ajarkeun deui pahalana sakuruk teh upami urang ngaos alif lam mim alif 10 lam 10 mim 10 subhanallah jadi diobrang pahala teh dina ngaoskeun Quran eta nu kahiji mangta alama malah ieu hadis namanya dina hadis riwayat Bukhari sareng Muslim dina hadis Muslim diuningakeun lamun urang sapatos tadi ngariung
nadarus Quran anu kahiji saw Rasulullah bakal turunna malaikat rahmat para ibu ka urang sadaya sekali deui bakal turun malaikat rahmat ka urang ya. Nu kaduana urang bakal caket ka Allah kahartos ku urang ge nya caket ka Allah urang naon dapan takorup urang nyangketkeun diri ka Allah anu salajengna dina hadis Rasulullah doa nage para ibu jami nu ngaos Quran mah meureun benten nya jeung jami nu tara maca Quran ku ngaosna oge tos kenging pahala diaos diterjemahkeun diamalkeun ka Allah subhanallah dina hadis taroktu fikum amroini kaula nurunkeun dua aturan anu eta dua aturan eta teh lan tadilu bihi ma abada eta jami moal sasar salamina lamun nyepeng deleg naon eta teh kitab Allah wa sunnah Rasulullah kitab Allah tadi anta kitab Allah Al-Qur'an wa sunnah Rasulullah matak eta Al-Qur'an eta sunnah Nabi lamun kurang diamalkeun dina kahirupan sadidinten justru eta teh bakal nyumingkeun kabagjaan sawangsuna lamun eta Quran lamun eta sunnah Rasulullah ku urang ditebihan teu kenal Quran teu kenal sunnah ngaosna teu biasa ditafsirkeun teu biasa berarti bakal naon bakal sasar dalmi ya tak kenal maka tak sayang sok kurang we ngobrol jeung si A jeung si B lamun banyak persamaan yo nampel moal ibu lamun kurang ngahiji jeung jalmi anu tara ngaos moal pa ibu moal tiasa rapet ge ukuah teh moal tiasa caket duduluran teh pa ibu jalmi tara ngaos penampilan Metallica ulung mangga amawan memperlihatkan aura urang teh kerek aya rasa kaisi para ibu sadayana nah engke ku Allah nya diuningakeun nalikana jalmi tos mempelajari Al-Qur'an ta urang ayeuna tos mempelajari Quran sunnah engke Allah Subhanahu wa taala bakal masihan pituduh ka urang tak ieu para ibu anu terkadang urang asa naon disebutna agampilkeun nya padahal nilai anu paling berharga mah tah ieu para ibu urang kersana ngaos urang kersana ruang liung di lingkungan pangaosan nilai nu berharga mah sekali deui nilai nu berharga mah eta para ibu ieu teh nilai anu nyanak kana pituduh Allah kayak ayat ciri-cirina para ibu nah para ibu biasa dibuka di Bulughul Maram bab naon nya hilap di sumberin ieu ida aradallahu khairan upami Allah miharep ka hiji jalmi dina kahadean dina kasayan yupak dihupitin maka eta jalmi ku Allah bakal dipahamkeun kana agama sanes pintar para ibu dan pintar mah seueur malah kamari singgoring kasepuhan di Pangipasan dina 90 tahun kapekan nuju Jumeneng aya tos ngantunkeun di mahasiswa para ibu aya seorang dosen anu pintar mempelajari Quran jeung sunnah Quran teh asim goreng mah jigana da teu apa sing goreng setengah-setengah Al-Qur'an para ibu eta mah morotot para ibu hadisna Quran tapi naon ngan saukur mempelajari wungkul da agamina ge sanes Islam para ibu naon agama Kristen agama lagi tah ngan saukur sampai diajar teu janten pituduh eta Quran teh gitu benten sareng urang Jerman para ibu Quran nyebutkeun yen
dina Quran teh jami teh terbuat tina tanah liat, tina taneuh, tin turab. Eta seorang profesor urang kafir paribu. Nah, Quran mah teh nyebatkeun kitu. Dipelajari paribu ku profesor mah. Diteliti eta letak sawah, letak tutukan, ya, labatkeun kana bis profesor simpen dipelajari si horeng ibu ku para ilmuwan mah. Yen dina eta letak teh aya sejenis nu namina sperma di jalmieun. Dipelajari. Anjeunna janten kenging pituduh labat Islam paribu. Gara-gara mempelajari Al-Qur'an. Quran bicara masalah laut. Cek eta profesor teu kahartosna. Maknya Nabi Muhammad bicara laut. Da kahartos kunaon teh lamun Nabi Muhammad bicarana onta nya kahartos. Dayana onta. Taneuh garing geusing kebul. Nah, ieu bicara laut. Namun bicara laut mah beuneuran urang Pangandaran di urang mah bicara laut tah. Urang Cirebon bicarakeun ka laut. Urang Dayanti, urang Paipasan mah misalkan urang mau bicara laut paribu. Pare urang bicara teh nya. Tah seorang ilmuwan mempelajari di berarti sudah ieu an kandungan Al-Qur'an teh estuning ieu mah betul-betul anu maha agungnya eta Allah Subhanahu wa taala anu parantos ciptakeun. Tuh dipelajari. Urang mah kan saukur iman alhamdulillah. Ilmuwan mah kenah kahartos paribu urang mah iman alhamdulillah paribu. Ya. Tah saur Allah lamun urang ayeuna aya yupaqihu fiddin paham dina agama berarti urang teh kamari kira langkung 20 dinten teh urang teh tos dipastikan hoyong mahamkeun agama hiji teh eta. Ciri janur kayak gitu. Anu kadua nyaeta jalmi anu sumanget dina ngalaksan dina diajar tadi. Asuh sabada paham. Oh, sumanget diajarna paribu. Kaituna berenawan. Eta Al-Qur'an tah ieu paribu. Nilai anu paling tinggi di pajunan Allah mah paribu. Mempelajari Al-Qur'an, paham, mempelajari. Kaituna jalmi anu tos mempelajari Al-Qur'an nyaeta jalmi bakal hampang imping gampil dina ngalaksanakeun syariat-syariat agama paribu. Di piwarang saum teu bakal keubah cik. Ya Allah, pira oge saum. Naon? Pira ngalikeun tuang. Biasa ayeuna urang siang barang tua cenah ayeuna mah janten wengi tuh bakal kitu kan. Di piwarang salat naon salat capena ceuk urang paribu. Sok akal ieu bapak akal anu sehat teh urang cik ari salat da jadi kuring mah nya. Cukuring sok 400 aja ya paribu ya. Lepami sholat di masjid ya. Lohor, asar, dan itu ma'adina sadaylah di pameukeun. Lepami sholat simbeung teh ya. Sholat leber. Eta teh paribu kirang langkung 10 menit sholat berjamaah. Tara sholat qobla sareng badana dan 5 menit paribu. Urang seueurkeun ku urang teh misalkeun ayeuna 20 menit teh misalkeun 20 menit kali 5 paribu 2 kali 5 sabaraha 100 menit kirang langkung 2 jam lah misalkan 120 menit pokokna tahu urang dina salat. Jadi syariat Islam teh dina saum ayeuna para ibu aloma urang ibadah saum teh ieu mah khusus keur nu sehat paribu. Keur teu da mau ulah. Tahun 2010 murang kali 10 tahun para ibu ngalaksanakeun saum gaduh panyawat janten ngajar nya entar terang.
maksakeun paribu tuntunna kumaha ngantunkeun ka paribu. Islam ulah kitu ibaratnya sesuai saran syariat. Entong maksa. Ibadah zakat paribu mung sabaraha persen. Ayeuna urang kangge nebus dosa salami sasati urang ibadah saum mung sabaraha mirah paribu ngan 40.000 nya. Bilih aya cariosan anu kirang sogodos, bilih aya hal-hal anu ieu dina salami sataya saum teh disampurnakeun tu zakat fitrah ngan 40.000 paribu. Sok lamun jami ayeuna paribu dipayunan Allah karek disiksa kayak di akhirat paribu. Dina eta katana nyebatkeun gaduh masa gede langit timbul dia bakal dipasrahkeun ku sieun. Mata sok sodaqoh sana anjeun teh kamampuan ieu barisan aja mung sapasi tina korma. Sodaqohkeun urang sapasi tina korma. Mata nalika Rasulullah harita terjadi jen saur Rasul di antawis engke pangeussi neraka teh seseueurna istri pari. Tah ieu teh nu tadi nu maksana kieu sanes teu seueur pamegat oge paribu seueur sami pamegat ngan bentenna pan ari istri mungkin dina samingguan aya ka sebab gaduh urang kali seueur benten jeung pamegat jada ieu motok tah eta teh ku Rasulullah mah dinyakeun sok langkung ngan salat upami urang jalan. Para ibu sadayana anu dimulakeun ku Allah Subhanahu wa taala ta eta rincian sabada urang ayeuna mempelajari Quran, mempelajari hadis Nabi, urang hiji dipahamkeun kana agama. Dua urang aya sumanget anu katilu urang dimudahkeun ku Allah. Kangge naon ngalaksanakeun syariat-syariat. Lamun urang diantawis tilu eta ke diantawis tilu cik urang mana nu lemah mana anu kirang cek urang tah jangan nu kayak gitu mah kitu sambil ibadah teh pira zakat sabaraha persen ayeuna pira ibadah haji anu ngampu baru komo situasi kieu mah entong tong angkat peribu rek umroh rek haji situasi ge keur teu aman nya entong maksakeun paksakeun anu mereka jeung entong sama dong. Jadi agama mah sesuai sareng fitrah. Benten sareng aturan dunya bae nya. Sok lamun aturan dunya mah kudu kitu kudu kieu. Lamun ayeuna tes CPNS misalkan persyaratan teh. Lebet ka fakultas persan akhirat mah teu. Paribu sadayana mengko sakedik dina hadis Rasul man soma Ramadana imanan wa ihtisaban mengko kurang teh ayeuna di neraka Ramadan. Tah urang ambil hikmahna ayeuna urang sabada Ramadan. Dina hadis ieu kedik man soma Ramadana sing sakajami anu saum Ramadan imanan wa ihtisaban karena iman oge ngaharepkeun ridho Allah gufiro lahu ma taqaddama min dhanbihi maka ku Allah eta jalmi bakal dihapunten dosana. Hoyong berbaikinya kami aya lapade man qoma Ramadana eta mah sogeun sareng salat tarawih sing sahajami anu ngadeg dina bulan Ramadan sami imanan wa ihtisaban maka gufiro lahu ma taqaddama maka bakal dihampunten tina sagala dosana maksudna dosa nu aralit dosa anu agung. Timbul permasalahan ka urang naha Pak Ade ieu teh sareng dosa margina kieu paribu kabagjaan jeung kamasalahatan hirup urang teh tina dosa lamun aya kasusah lamun urang aya karibul lamun urang aya kararepet sababiahna eta teh dosa koreksi ku urang ya mata punten ya bakal benten simkuringnya ya
karaosna para ibu upami nu ngalaksanakeun syariat agami ayeuna urang ngalaksanakeun saum bade buka kumaha karaos nikmat Pak Ibu sok karas teh urang ayeuna nikmat teh urang dinya ngalaksanakeun saum ayeuna urang nikmat teh Pak Ibu malah teh nya ieu teh tadi dina hadis Rasul Allah akan memberikan ketenangan pikeun jalmi-jalmi anu sok ruang riung di masjid eta Pak Ibu saha ari jalmi anu di luar para ibu secara materi mah kacumponan tapi dia tidak merasa bahagia angkat ke penginapan mana itu teh anu di Bogor anu serba mewah kenapa tadi para ibu anu moal ku Allah dipasihan ka saya moal dipasihan katanangan hirupna nalika jalmi seueur midamel dosa maka hikmah saum teh kumaha take bakal langkung nikmat deui hubungan jeung Kitu. Naon di antawisna hiji yen hikmahna kalaksanakeun saum teh nu kahiji nyaeta urang dilatih ku Allah supados takorum. Ai takorum teh nyaketkeun diri urang ka Allah. Dilatih urang salami-salami teh saumna, sholatna, ibadah sedekah dilatih itu. Anu kadua dilatih urang teh ngandalikeun hawa nafsu para ibu. Nah kumaha hawa nafsu tadi ya para ulama nyebatkeun tilu para ibu. Hiji hawa nafsu teh aya hawa nafsu anu ngajurung kana kawonan eta disebutna hawa nafsu amaroh. Eta lamun urang sakadi berebe hayang nyareka, berebe hayang nafsu amaroh tetep itu. Terkendali. Anu kadua aya disebut nafsu lawamah. Tah nafsu lawamah mah nafsu nalikana urang midamel kana kaawonan teh hate teh ngaku kana dosa. Mata jami lamun ngaku kana dosa sae. Kantos teh Bapak Ibu. Aya panganjal dina maneh teh ngaku urang teh salah. Sawangsuna lamun jami ayeuna teu ngangkeun kana dosa awon Bapak Ibu kamu Nabi Adam ku anjeun jami biasa kamu pernah ngalaksanakeun dosa. Komo urang berbeganya tah urang teh ruang riung di dieu teh ngariung teh naon sih Bapak Ibu? Hoyong ngahapus dosa ibu nya laras teh ibu seueur urang teh dosa ieu teh nya aduh kabayang cingkuring ke usia 50 ke karaos peribunya baheula sakieu zaman sakola yeuh alah narembongan peribu dosa teh mata salah sawialusa dina TV-nya nguningakeun kieu lamun mah dosa urang cenah dibolekerkeun kalebet dosa cingkuring jigana moal dikuping tau sia simkuring teh rumah salah dosa paribunya. Naon? Tak loba dosa urang teh. Tah kembali deui nafsu amarah mah anu ngajak kana dominan kana kaawonan, lawamah mah lamun urang midamel dosa teh aya pangenjet astagfirullahaladzim urang teh teh salah euy deui. Tah eta mah sesuai dina surat Ali Imran ayat 135. Waladina idza fa'alu fahisatan jeung jalma-jalma idza fa'alu fahisatan midamel kana fahisah kana kaonan au dzalamu anfusihim atawa ngadolim aranjeuna kana ampusum kana diri aja gafarullah eta jalmi uwih deui kana jalan Allah. Teu aya paribu para bapak jalmi nu steril tina dosa. Kalau urang bicara dosa malah lamun simkuring sok nyampaikeun ieu paribu jeung dalil mah kitu. Berat simkuring teh. Simkuring kudu kitu, kudu kieu ari simkuring teu midamel simkuring masuk ke neraka mah paribu. Panggeulana diasup ke neraka ku Allah. Kabatur we ditah salat, kabatur ditah saum, kabatur ditah infak, ditah sedekah. Manis sorangan kitu payuna Allah mah kitu paribu. Berat simkuring. Tah urang lamun aya pangajet paribu eta teh tos kalebet ciri jami-jami nu takwa paribu. Uidat anu bakal dicawiskeun pikeun jalmi nu takwa teh surga anu lautna bagiean luas bumi jeung langit.
kayak 100 tingkat kita paling surga teh kayak 100 tingkat cek urang teh kieu mangade cenah abdi mah hoyong nu panghanapna we eta teh nu 100 tingkat panghanapna paribu 10 kalian lipat nikmatna di dunia teu kabayang ku urang surga firdaus anu pangluhurna anu pangtingina nu 100 tingkat panghanapna tos kitu dina riwayat muslimnya aya jami asalamat tina neraka dijaib ku Allah teras eta jami teh anu tadina tutung maleupmeuk teu puguh rupana ge langsung dina kahwin terus ani Allah nya paribu dibakan langsung jelek jadi dari biasa nolol we kieu paribu cenah abdi mah ya Allah wios di emperna oge gitu disimpen dina emper dina golodog aduh ya Allah menikah bisa tah ieu paribunya kamurahan Allah tos digodog dina neraka meureun ieu mah berat dosana paribu tibatan kasayangan tahun-tahun batur mah tos dina kanikmatan ieu mah karek torojol tahu urang ulah kitu urang mah hoyong numpang payunan cek urang tah eta jami nah jeung hayang cenah tungtung labah ku Allah kamurahan Rahman Rahim Allah eta jami dilebetkeun paribu ka surga meureun Islam KTP karek ngaku salat belah betul dosa ngajeleger badal jeung anu katilu hikmahna saum teh urang nyaeta nafsu mutmainnah naon ari nafsu mutmainnah teh amarah mah nafsu amarah kana kawonan dominan teh lawamah mah aya pangenyet nu katilu mah nafsul mutmainnah mah nafsu anu ngajurung kiatna urang kana kasaean jadi pas tabikul khayal ieu mah panghoyong pangpayura dina sae teh nu tadi teh gampil ieu mah berbuat kebaikan teh tenang henteu berpikir kieu untung rugi teu henteu berpikir capek capek saeutik mah kejelang we pangaosan cangkeul sakit bah gaji lagi tah pas tabikul khayal tah dina manah urang teh paribu eta teh bakal naon bakal diadu ieu teh cik urang kiat amaro kiat lawamah kiat mutmainnah dominan urang kita ka mana ieu teh gampil teu urang ieu kana mutmainnah tah lamun urang lawamah sok ditingkatkeun supaya jantan mutmainnah langkung semangat dina ibadah kaiji yen hikmahna saum teh naqarukeun deuri ka Allah nu kadua ngajaga atanapi ngendalikeun hawa nafsu nu tilu tadi nu katilu yen hikmahna saum teh nyaeta dihapusna kalepatan kali tah ieu urang anu paling pokok mah pan jadi kan ittaqillaha sumakunta anjeun kudu takwa ka Allah di mana we anjeun ayana tas kaitu wahol inna dibulkin hasanit jeung lampami urang midamel kana kaonan enggal tuturkeun eta kawanan ku kasayan tahu urang teh aing tuturkeun ku urang ku kasayan lamun urang midamel kaon supaya non nutup eta kaonan anu terakhir pada ibu cekapahnya lagi teuing anu terakhir yen saum teh para ibu hikmahna teh tiasa nyehatkeun badan ini hadis riwayat Abu Daud tapi ulah diniatan hoyong sehat niat ibadah seueur rerencangan kurinda sok ngobrolkeun anu gaduh panyawat setrum anu gaduh panyawat ararabot di antawisna anjeunna getol ngalaksanakeun saum Senin Kemis malah berwagi sumuri kayak sampai Kang Bandi itu getol saum subhanallah bari janjan deui tak kaduana di antawisna naon seueur jeung sedekah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja maka Allah yang bakal ngaluarkeun dina jalan kasus
susahna bari. Nah, mudah-mudahan urang mangkal ngayung di dieu teh sakali deui urang nu kahiji lungsurna pitulung Allah, nu kadua lungsurna magfirah Allah ka urang sadayana, nu katiluna urang ditampi amal ibadah urang terutami ibadah saum oge amal ngaos Quran, ibadah sholat, sedekah jeung sajabina. Kita cakapu para ibu segitunya. Mudah-mudahan sekali deui urang dipasihan kakiatan keimanan ku Allah kangge ngalaksanakeun saum anu bade kapaila kirang sami. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.